Hai guys, kali ini saya akan melakukan perjalanan ke daerah J Lembur. Kuring simak video ini ya guys. Ayahku endah pisan poe keur halodo langit caang ngarawangan isuk-isuk nu keur hanet moyan panon poe moncorong ti belah wetan sawah anu mutlak mata kuas anu ningal curcor cai anu herang kasorenakeun tong geret kadengen nembang parengan hariring urang ti lemburan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah paninengan lembur matuh pangbalikan lembur pamidangan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat asih pangancikan matak betah turut melina tah didinya lembur kuring. Ayahku endah pisan poe keur halodo langit caang ngarawangan isuk-isuk nu keur hanet moyan panon poe moncorong ti belah wetan sawah anu nguklak mata kuas anu ningal curcor cai anu herang kasorenakeun tong geret kadengen nembang parengan hariring urang ti lemburan nyadi dinya pisan lembur kuring
lembur pamidangan. Nyadidinya pisan lembur kuring, tempat asih pangancikan, matak betah turut manina, tah didinya lembur kuring, tah didinya lembur kuring. Aku endah pisan poe keur halodo langit caang narawangan, isuk-isuk nuker hanet moyan paruh poe moncorong ti belah wetan. Sawah anu ngeklak mata waas anu ningal curcor cai anu heran, kasorenakeun tong ngeret kadengen nembang parengen hariring urang ti lemburan. Nyadidinya pisan lembur kuring, tempat endah paninengan, lembur matuh pangbalikan, lembur pamidangan. Nyadidinya pisan lembur kuring, tempat asih pangancikan, matak betah turut manina, tah didinya lembur kuring, tah didinya lembur kuring. Ayaku endah pisan poe keur halodo langit caang narawangan, isuk-isuk nuker hanet moyan panon poe moncorong ti belah wetan. Sawah anu ngeklak matak waas anu ningal curcor cai anu heran, kasorenakeun tong ngeret kadengen nembang parengen hariring urang ti lemburan. Nyadidinya pisan lembur kuring, tempat endah paninengan,
matak betah turut manina tah didinya lembur kuring. Ayaku endah pisan poe keur halodo langit jaang narawangan isuk-isuk nu keur hanet moyan panu poe moncorong ti belah wetan. Sawah anu ngeklak mata waas anu ningal curcor cain anu heran kasorenakeun tong geret kadengen nembang marengeun hariring urang ti lemburan. Nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah paninengan lembur matuh pangbalikan lembur pamidangan. Nyadi dinya pisan lembur kuring tempat asih pangancikan matak betah turut manina tah didinya lembur kuring tah didinya lembur kuring. Ayaku endah pisan poe keur halodo langit jaang narawangan isuk-isuk nu keur hanet moyan panu poe moncorong ti belah wetan. Sawah anu ngeklak mata waas anu ningal curcor cain anu heran kasorenakeun tong geret kadengen nembang marengeun hariring urang ti lemburan. Nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah paninengan lembur matuh pangbalikan lembur pamidangan. Nyadi dinya pisan lembur kuring tempat asih pangancikan matak betah turut manina tah didinya lembur kuring.
isuk nuker hanet moyan panon poe moncorong tiulah wetan sawah anu ngeklak mata kuas anu ningal curcor cainan herang kasorenakeun tong geret kadengeun bareng hari. Terima kasih sudah menonton.